Bismillahirrahmanirrahim. Wa in lam yatadzakkar, wa in lam yatadzakkar jeung lamun mah henteu ingat itu musolli. Hatta balawa sehingga ye nepi itu musolli mislahu kana pantarna itu matruf. Tamata sampurna bihi kalawan itu mislahu naon rokaatuhu rokaatna itu musolli. Liannahu mana liwukuihi atau lain liannahunya liwukuihi karena tumibana itu mislahu te'an matrukihi tina rukun anu ditinggalkan kumusoli watadaroka jeng nyusulan itu musoli albaqiya kana sasesana wayas judul sarang sujud. Maksudnya sunat sujud itu musoli li sahwi karena poho sujud sahwi jami suwari tartib-tartibi dina sakabeh pirang-pirang gambaran ninggal kenana itu tartib sahwan karena poho titik. Wa min hasarang eta tetap dina sawarina itu surah tema lau salama ma ari perkara lau salama lamun masalam itu si musolli fi ghairi mahalihi dina lian tempatna itu awe salam kadzalika nya kitu dai cara sahwan payas judu maka sujud musolli lahu karena itu salam amma lau tarokana pun malam meninggalkeun itu musolli asalama kana salam kana awe salam au tadakkarohu au tadakkaro atawa eling alias ingat itu musolihu kana itu awe salam qobla tulil fasli dina samemeh lilana pamisah wa ta jeung datangkeun itu musolli bihi kana itu salam pala sujuda maka henteu sunat sujud sahwi eta tetep wa kadza sarang barina nya kitu deui cara qobla tulil fasli ba'da tulihi ari dina sabada lilana itu faslu iz goyatuhu karena ari tungtungna itu tulihi te eta nausesuna itu tulihi te sukutun eta cicing tawilun anulila wa ta'ammuduhu sareng ari ngahajana itu sukut goyru mubtilin eta anu henteu ngabatalkeun pala yasjudu maka henteu sunat sujud itu musolli li sahwi karena pohona itu musolli karena pohona itu sukut atunya kali nyata afadahu asar kawi afada parantos mayadahkeun hukana itu goyatuhu iz goyatuhu tadi di luhur ba'da tulihi iz goyatuhu saha asarkowi yu imam sarkowi titik khotimatun khotimatun ariyata hijib panungtungan wayajibu sarang wajib naon Allah yaksidayen ulah ngamaksud musolli birukni kana rukun goeruhu kana lianti itu rukun pakotungkul palau hawa maka lamun turun musolli li tilawatin karena sujud tilawah pajak Allah tului ngajadikan musollihu karena itu hawa terukuan karena ruku lam yak petah tak cukup itu ruku lianau karena saya sunah itu musolli soropa etam mengkolkan musollihu karena itu hawa ila goeril wajibi karena salianti anu wajib palaihi maka eta wajib ke musolli teh ayan tasiba ariyan nangtung dai musolli liar kaa karena ruku itu musolli pikeun yen ruku itu musolli wa kadza jeung ngatanya kitu dai cara lau hawa lau ropa alamun mah cengkat musolli mena ruku itina ruku pazan karena banget kaget aya nu ngaruruasnya cengkat maka pala yapi maka henteu cukup itu rauf kudu turun deui ka handap palayih maka wajib ka itu musolli teh aya unda naon aya unda yen balik deui itu musolli ila ruku'i kana ruku na musolli sumayarfa'at tuluy cengkat itu musolli sabab cengkat tadi mah henteu dimaksud titik.